Hari juhud kudu paham teh mah berarti hiji juhud kadua dunya eta. Juhud hiji nu migawe nahan teh. Maknana juhud naon? Iqradul qalbi anil maili. Ngabaliurna hate tina condong ila dunya kana dunya. Lain teu kana dunya. Ari dunya naon? Ma sagolaka anilah sesuatu anu nyibukeun hate. Nyibukeun hate. Tina naon? Tina poho ka Gusti Allah, tina eling ka Allah. Jadi sibuk hate teh kuliah teh Gusti Allah eta dunya. Lain antos mukul dunya teh mah. Jadi juhud teh ngabalieur hate tina perkara anu nyibukeun kana hate poho ka Gusti. Lain teh kaduhun ya. Lamun juhud di manaan teu bogana naon? Imah ogenan ampun usum hujan muncul usum panas kapanasan bener juhud si eta. Mun juhud dicirian ku teu bogana naon? Nabi Sulaiman moal bisa juhud. Nabi Ibrahim moal bisa juhud. Abul Hasan Asadili aki guruna Ibnu Athaillah moal bisa juhud. Makilambung hate mau bisa juhud. Ari juhud mah jalma nu hatena teu colong kana dunya, sanajan yang boga dunya. Duit teh teu asup kana hate dina pesa. Da aya jalma na pesa teuh duit tapi dina hate pinuh ku duit. Aya nu kitu. Teu boga mobil mah ngan dina hate heureun ku mobil batur. Eta mah lain juhud begitu. Teu diukur ku lobat dunya. Dan dunia mah pangket teh dipake ku pangeran teh ditanya ngin aya na tuh kasabu. Urusan tuh kare jeung pangkir lain pilihan nasib di pangeran. Da lamun kanyan milih mah moal aya jelema nu milih teh boga tapi hayang pilihan teh. Ari awak milihkeun keur urang mah kudu teu boga mah da moal bisi bebean kana mah boga. Nu jadi pertanyaan, dibere kabeh teh ujian ti Allah. Nalika dibere meunang penghasilan tina usahana anu cek manehanna lancar tinggal tomi teu tegenan. Sakelompok jalmi ngamanaan zuhud. Juhud hate condong tina jah jeung riasa. Jalma anu nitah ngaji dipake alat keur ngagedegkeun diri. Juhud jadinya. Lain imah dijieun cita-cita neneangan syuhrah, neneangan kaponcara, neneangan masyhur. Mata pepatah sepuh mah mun aya nu nitah ngaji ka mana sihirat kalamul khalqi aklamul hati. Omongan jelema nitah ngaji ka mana eta teh kolamna pangeran. Ari maknana kolam awadu tayyin mimitina ketentuan Allah nu nitah sisita jispodim. Jadi jelema nitah ngaji ka ayeuna eta teh geus lila ditasisna teh ku Allah nitah jispodim. Ari kodim teh syaikun la awala li wujudihi perkara nu eueuh mimitina. Titah Allah ulah nepe jelema nu nitah urang ingin ngaji titahan Gusti. Lamun nempo nu nitah ngaji jelema engke bakal tujuanna riweuh ka jelema. Berarti teh juhud gitu. Dunia teh pancen tadi teh linguit mukul, gila jabatan, gila jajeng biasa. Dunia teh ge matak mohokeun diri ka Gusti. Sieun ka elehkeun ku batur, sieun ka luhuran ku batur. Manya nu kitu jurni juhud bae kitu. Hirsu sabalik ka juhud. Kadedemes ku dunia. Lain ngabalieu kita urusan dunia. Washad wada'a fa'du ala qati qalbika bil ma'lila fa'dun lahu taqwa qala kudu juhud anjeun naon ari juhud wada ngaran juhud teh fa'du ala qati qalbika henteu na ta'alluq hate anjeun bil mali kana harta benda boro-boro teu boga sanajan boga ge harta hate mah teu muntang ka dinya. Lapak dun, lain tebogana naon pak, lain teboga jabatan, lain teboga kekuasaan, lain te dimuliakeun ku jelema, lain ngan hate teu taalluq ka dinya. Da lamun hate ngarep-ngarep dimuliakeun ku jelema, nalika jelema ngahinakeun, bakal nyeri hate.
anu betah dimuliakeun ku batur, nalika batur teu ngamuliakeun nyeri teh alamat teu bisa juhud gitu. Teu aya pakuhahupit dina. Nu pakuhahupit dina nu dibere ngarti dina agama dijuhudkeun ku Allah zahadahu fid dunya. Katilu alamat nu dikersakeun sae ku Allah wa bassarahu uyuba ditinggalikeun ku Allah karena kaawonanna nyalira.